Pocong! Kunaon Aisyah, kunaon, kunaon. Hei! Hudang kunaon, sete. La ilaha illallah. Dua! Dua naon sete? 2000. Dua naon? Hudang sete belagu. La ilaha illallah gusti nu aku. Loh! Pop. Kasinggung aing. Kuduneun nu nembak pocong pingsan aing. Ieu naha bet pocong anu pararingsan? Emang beungeut aing goreng patut pisan kitu? Ini penghinaan terhadap hak asasi wayang golek. Nyaan ini wajib ditelusuri ini kepada polisi desa setempat. Udang sih goblok. Tong make serine sia teh cicing. Udang sia. Disangkana aing deuk sieun meureun. Malik Wani aing. Sangaran maneh? Anton. Anton alus. Kunaon pangna maneh pae? Serangan jantung. Nah serangan jantung. Uing balik digawe pamajikan keur dipependek ku lalaki batur Kang. Ah, selingkuh. Nyeri ate uing pamajikan uing selingkuh. Tewak lalakina. Oh, nyaeta nyumput teu kapanggih teuing ka mana. Makan hati uing teh Kang mikiran eta kajadian kusek we uing teh pae. Alah galau meureun. Karunya. Ari eta nu tukang sangaran Aep. Kunaon mane aep pangna pae? Katiisan. Katiisan kunaon? Katiisan ngabodor bodo seuri. Lain katiisan uing teh apel di imah kabogoh uing. Ai pas keur apel kabogoh salakina datang. Uing nyumput kana jero kulkas meunang 3 poe. Pas kaluar membeku uing Kang. Oh jadi sia goblok lalakina teh. Duh hampura Kang. Anas ku aing diasupkeun kana ikatan pocong compreng sia teh. Geuningan sia lalakina jawab nu jujur beleguk. Bade daros naon Kang? Jawab nu jujur. Mangga bade diwaler nu jujur. Jawab. Mangga. Pamujikan aing ngeunaheun kene teu. Ah kitu we Kang. Ngeunaheun kene teu. Ah kitu we Kang. Jawab nu jujur. Lumayan Kang. Dilumayankeun si beleguk. Jawab nu jujur. Raos Kang. Ngeunah mana jeung ranginang? Raos kene ali agrem Kang. Dipaehan sia ku aing. Pantos pae. Ai heuh poho. Dihirupan sia ku aing. Ulah Kang, loba hutang di dunya Kang. Dibeberik mantri BRI kuring teh Kang. Nginjem duit ngagunakeun sertifikat. Sertifikat naon? Sertifikat masjid. Paingan nu ada eueuh soraan. Naon urusanana? Heh pantoana digadekeun weureun. Hayu gelut ti aing sia. Hayu Kang nyunkeun waktu sabade gelut abdi. Oh eta pocong bukbek tingali euy. Ngan wah. Edan bukbekna tingali. Jurig naon deui ieu? Cawa. Ngamar yuk. Hei. Ah iya di akhirat oge jah belai geuning euy. Cabe-cabean. Ah iya di akhirat cabe-cabean geuning. Heeh. Cawa. Hei. Check in yuk. Alah. Wios 300.000, kamar ti abi, tisu ti abi. Atanapi spesial tengah ngot tisu. Make naon? Make hamplas. Si goblok make hamplas ya tuh. Boleh cek beri bobogaan aing. Bade 300. Mohon pamit 35.000 mah insya Allah. Gusti nu agung mayar aatil nage can cekap atuh Kang.
lagi berarti 100%. 250 yuk, Wiyos. Kamar mandi di Lebet. Kamar mandi di Lebetnya, ngan molor di luar. Saya nyewa kamar mandi, teman saya teh. Hayu 2,5. Wah, pamit 35.000 mah, mangga. Tukang ojek ya 75 atau di tangan tuh tinggal di ngantosan pada itu. Wiyos satu lah hari muama. Muanya kan? 40 lah. Langkungan tipe nawis ojek weh. Ojek terus nawis 75. Lempeng ke 80 weh. 40? Ah, sudah najis. Wiyos ka ojek gak mah. Nah, unsur deh. Hayu 40. Sudi najis, sa ojek. Datu cios ojek nage. Nah, nawar 75 bari digas motornya. Si gelo teh hanas ece geus bubulucun bieu teh. 240 geus pake meuli beas ke pamajikan. Dasarnya lain milik. Timimiti hirup nepi ka modar hese nyiar milik teh. Aing Malik Mayar ka maneh eudeuk. Alah Malik Mayar ka. Malik Mayar sabaraha tah? Pang rasa ganteng sia teh. Hayang dibayar ku aing. Sudi. Kabayang aing boga anak ti Kunti anjir. Tengah peuting teh datang ka imah. Iya anak AA rek diimunisasi. Kabidan mananya anu murah. Kabidan pipit teh jadi pemotongan Akang. Alah ampun deh. Dawala kalah tibra sia teh beleguk. Udang dawala. Lain ngimpi bieu. Ngimpi naon? Ngimpi aya pocong. Ngimpi aya pocong ngajakan kitu jeung AA. Lain ngimpi goblok anyaan bieu teh aya teteh. Oh aya teteh. Heh mantakna hiburan-hiburan tong cakak cikikik ya teh. Mah hiburanna nu balik atuh ah. Da geuningan lain-lain urang tukang nyanyi mah matak teu bisa nyanyi oge. Okay. Heh mantak masrahkeun hiji perkara kudu ka nu ahlina. Lamun masrahkeun hiji perkara lain ka nu ahlina tunggu karuksakanana. Nyanyi bagian tukang nyanyi deui. Kita sambut yang meriah. Inilah dia bintang tamu kita pada malam hari ini.